ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ولما سن من حمله على الرادح تسعة أشهر قمرية وآن للزمان أن ينجمع عنه صدا عضاء له ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ ثناء اللهم صل وسلم وبارك عليه فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم وكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر او رشفا من الثياب مولده بمكه الامينه وفاته بطيبه المدينه أعلن النكاح واهد الخطبة الحديث الحمد لله والشكر على نعم الله أكفياه كلوان قدو قدر الله وسلاه صاحب الوليمة إذا يساءه أياكن تشكر بالنعمة إن رأك walimatun nikah anu sababaraha sasi atanapi dinten kalangkung ngayakeun walimatul imlak ngakadan alias ngawalian anu janten putrine kalayan tos aya dina kalancaran dina ieu wengi diayakeun raraga syukur bin nikmah upangaosan Bukituna pribados langkung dipayun kasajumlah nusami hadir wabil khusus sahibul walimah para ulama, para kiai, santri, pemuda, pemudi, ibu bapak, kata kurang kali sadaya oke pengatur waktu pembuka acara langkung dipayun yang akan silaturahmi oke atur mudah-mudahan silaturahmi dina yongi ku Allah dijanten kencukan lantaran hiji jembar milik sarang rizki amin. Oke hasil ilmu anu nafi anu maslahat dunyawi katukuhrawi amin. Kalayan urang sadaya iya hadir teh hadir pengawasan mudah-mudahan martabat harkat derajat urang sing aya dina pangaosan amin. Urang dugi ka martabat urang teu aya pangaosan. Tungtungna langkung pina ti bakal satro hewan mamuh billahi min. Ta pribados hatur sugeun sewu luhur ka sadaya anu hadir. Ditingali rayek dinu poe berpati carang dinu caang berarti rea ayah-ayah salayai haladir alhamdulillah mudah-mudahan hadirnya kurang duki kehadir mubadir dengan duka hadir mubadir duka nukumah aku protokol tadi beraikan kari mikir we ngurang urang nyata mubadir atawa hente eta matos para raos sadaya pribaros percanten
pangna ka parayun oge hayang hadir ulah muka. Margina upami ditingali hadir dina pengawasan rupi-rupi. Aya hadir bari mikir ayahnya ayah. Teng mikiran naon lah. Kagogo berapa lama. Mulai guru buat sekolah mikiran hutang dari cek. Kira-kira namanya. Lamunai hutan laku mikiran hayang naon. Alhamdulillah normal. Bahkan air hadir paling ada hadir ayah. Mohon teman. Mesej kenaik merokoknya begitu. Nandata yunan itu nundutan. Adana yuadidu uduhan. Merokok lah. Ayah nu hadir bari mikir hayang ngadon buncir ayah. Jadi jak-jak alhamdulillah dan beri mawarah yang adon buncir di dedetan kita asuh. Kita alhamdulillah. Bahkan ayah nu hadir ngadon mikir tuksar taksir nenang lecir-lecir ayah. Alhamdulillah. Kahayan selain kurma segitu lagi. Alhamdulillah. Itu penting nama hadir karena pengajian asal saya mana dimis angka tiga tempat. Uih dia tempatnya sing jenten kibarat karena dosa orang saraya. Amin. Terutama hasil ilmu anusrasi manfaat duniawi kasut ukrawi. Amin ya amin. Hapun dan sakobla sumarita anywa patali sarang iya sohibul walimah anu katingali diijabkeun ku kersa sesepuh hiji walimatun nikah nu kaduana make hayang diimpi-impikan lumeh tos masih keneh aya dina sasi Rabiul Tsani bargi aya Rabiul Awal mulut ngaranna ayah Robi Utani siring mulut. Ayahnya mau ditinggali terus langkung ini seperti Robi Ul Awal Robi Utani. Dijabun setrik muluran sajabi inti sari pernikahan. Kukuri barus diawaskun melakon modal Nabi. Tanawas bali ala kadar arobi ini ina berjanji. Anu tadi kukun anak dina sholawat ku bahasa Sundawi. Intene gugur jeung cupar sohibul walimah piri bumi ngayakin muluran. Nusami hadir jantan keuntungan. Ban hadoro maudian tahajalna nu hadir kana hiji tempat. Yukra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anu mana dina eta tempatnya dibaca sejarah alias biografi kisah masa Nabi. Bangka eta jelma pakot kutia raudatan min riyadil jannah. Bangka teman-teman di pasihan eta jelmi ku Allah. Sehiji pasanganan tiantarus pasanganan surga. Namun margine kurang cinta kejunjungan alam anu mulia. Sedangkan junjungan alam widawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sopo wong cinta ing ingsun mangka wong itu bakal sesarengan sareng kami di surga. Mudah-mudahan rek urang cinta kejunjungan alam hadir kana pangawasan, mudah-mudahan sing sesarengan sareng junjungan alam jaga di alam surga. Amin ya amin. Ayong ka surga. Ayong ka neraka. Na'udzubillah alim kabina-bina. Sanajan hirup di neraka, mung ka neraka mah bae mulih. Leresnya. Bajalkeun teh aya nu sok nantang kelaya kumuju ka neraka oge daraga muadul. Waduh lah. Naon sababna panasna neraka teh leuwih dibatan panasna sejenak rokok.
sing sabaraha kita naulin kalimin wallahu alam. Mun aya jelema diajak ibadah, diajak pengajian, bikin rumah fanatik, majarkeun teh kenae lah maneh ka surgana kuring ka narakana garaga muadul. Mun nangtang kitu kecape satara nyangan. Tong make baju jeung jalannya, nah jalanna tagogeun kana kompor puter pali 2 menit kira-kira mah. Kira-kira ngajeung ieu. Pasti kepastian mata pribados minga ku hadirna para wargi pemuda nu jadi tameng dada nu ageung tanaga soleh manehna urang-urang ku Allah dihasilkeun ilmu amin ya. Para sepuh sadaya ibu nu tembiru cakat nu cakatna ku Allah sing dicakat yang tinggal jalan tohat amin. Nutupihna sanawas balik dekat ningali nguping kana ieu pangaras suara mugia ku Allah ditepih jeung kana jalan maksiat amin ya. Aya di nucaang ieu katingali pangamungna sareng saarna dicaangkeun ku Allah kana jalan taat. Ah di nu poek jelema susurumputan mudah-mudahan ku Allah dipoekeun kana jalan maksiat amin. Intinya nulipikahayang ku sadaya kebahagiaan dunia jin akhirat. Namun hapunten para pemuda-pemudi sadaya. Ia pengawasan anu mutobik sang tujuan pokok sajabi mangludan anu tersenuhi diboreikin. Ngabahas pernikahan. Anu aya hubungan pernikahan kira-kira ieu moal kabita mun ngabahas kawin. Kita moal ya, ayang kawin, ya, ini normal. Mun kita acan mun berarti keluar, keluar kahayan gitu nanya. Intinya para sepuh masalah kawin teh sunnah Nabi nuluyu jeung nafsu. Margi tiantawi sunnah Nabi teh sesuai teruyu jeung nafsu. An nikahu sunnati nikahnya sunnah kami. Kajalama anu teresep karena sunnah kami, maka termasuk umat kami. Nuluyuh yang nafsu adalah nikah. Ayah jalmi anu bosan kawin ayat ayah. Seayah. Ayang layak. Jadi normal nulis dua ayam tilu opat di kalimat selekok ayam kusorangan. Padahal menikah ngalaju rawa nafsu tengah ganing tilu sarebu mual ayak warugna. Lamun nikah kudu niatan ibadah mun niat ibadah bakal berkah maka ngarana ge nikah milihan naon jing? Kata eta. Kan kudu niat ibadah. Lamun urang niat ibadah insya Allah. Jadi tamah-tamah ganjaran. Alikani imatan itu dibaca ke daetan tujuan pokoknya. Dugika incuna datang ke aki ini. Nyak aki ini. Kumah incung lus kawin teh alhamdulillah. Sabara bulan ayah pak bulan mesti ke ayana. Kumaha tahar-tahar sana kumani hanyakal. Namaki hanyakal, hanyakal ketibahulah. Itu masalah nikah. Dugika dikira takkan bahasa nikah nunata dulu alat tidak nikmah. Nunten uduhkan karena mengerti menangkan nikmatan. Oh, saha anu menangkan nikmatan anu langkung nikmat di alam dunia seaya nunggalangkungan sabab pernikahan. Hutan beribadah itu halus suruh ya, supaya nama kabungah kanu ditikahkan, nama subwenti kanu bisa nikah. Namun sebabnya pangnat turuhkan karena nikmat anu pertama nu dialami ku manusia, margi nikmat dunia menukur tilu-tilunya. Nikmat dunia salah satu fal tu'tabar langsung wa kublatun wa ila ju'zakar.
nikmat dunia efek ku anjeun itu man ukur tiruk hiji nyapa peluang ngasun katiluna asuk sarung man ukur tikadinya nikmat dunia ngan kudu orang niat ibadah naon sabab nikmat dunia ngaran ake di dunia mun geus meunang kanikmatan moal bosen pasti hayang deui. Anak yang gelit niatan ibadah mah insya Allah nunggus jadi ibadah nuncan ku Allah bakal dibere diri. Rubika daruhan Nabi mun anjir niat ibadah punikah bakal berlipat ganda pahala dinakan hirupan anjir. Tapi lamun anjir niat nalain ibadah karena hayang ngasaan sok ayah pan unikah hayang ngasaannya. Ah hayang ngasaan we bejana kawin dengan eh. Ah, ini benar, jalannya numpak ini benar, bisa wae baru datang. Oh, ini benar, saatnya kemudian benar, kan lah niat ngasaan dilaknat ku Allah. La'anallahu al-muzawwiqina wal-muzawwiqat. Allah ngalaknat ta'ala laki nuhayan ngasaan awal wae. Jin Allah ngalaknat ta'awal wae nuhayan biasaan usaha. Kula laki bejana nu saya tapi cina bejana rada niaan. Aling ngeus teh ada geus ngacaan ieu, aing mah sarangkeun deui we arek nianan subarna melangku di patan eta. Panjo kaya awal nu kitu aya nya. Ingat jung aya moal ieu. Ah moal gara-gara ieu nya dina aya na geraeun. Atawa lalaki sok hayang ngadaan we eta mah teu kaok batur kawin manehna gegeran. Hayang kawin. Tiga puntung wal pengkolan. Leuh lamun henteu super, naon super asup naper. Begitu puntung lima teh lima we pejuhna oge nya. Eta bahasa jampang pejuhna. Berarti jelema. Nah, untungnya dengan ukur ngalobatkan umat, tapi anu sejusru. Tadi dikuter, kalanti kuter, tungkuter, luntak lantu, LLDW. Kudan lepun kekukuh gawe, ahli puh, temennya. Dan kukuh, bapaknya terbertanggung jawab. Na'udzubillah ini, ulah yang niat ngasaan, ulah yang niat diasaan, nikah pertama, nikah terakhir. Insya Allah pernikahan eta bakal jadi sama ibadah. Amin. Hajin hapun dan peribadah pilih ya mah sanes mematahan wajahi kamari ini berkajah pati kan nunggut laki rabi dan mau karasa kemusan ya pasti karawasna ku peribadi masing iya wajib ujang iya nu engal pilih anjen ya mah tetap tetep rumah nunggut nikah tetep anu langkung nu ayah di imah wayahna ari katetep mah teu nanaon ari ditetep tuluy di ka masyaallah dimengeti ti kalel tapi dua kita nguriling eta beuheung kan dikan dirontok untung lamun anjeun geus nikah mah bakal jadi ubar eta nu aya di imah teh naon sabab resep tilu janten Nabi. Idza ra'aitumur rajul imra'atan fa'ajabathu di mana lalaki ngeunget laki rabi ningali awewe di perjalanan di pasamuan di mana bae ari pek reuy teh lain reuy mun ari bae mana naon aya reuy di luhur reuy di handap dai di mana tah digigir bae berat tong baru datang di nulawet. Nah, rai ti luhur, rai ti harap, ula dituluikun. Naon sababnya, kebisi bahaya. Mulai gitu, Pak Ata ahrafek kena kudu datang eta jelmate ka ahli nak balik we ka ibadah. Komo make ditanya tuluy-tuluyan dari mana, dari luar situ, mau kemana, mau ke depan, ke sana tukar. Boleh ikut, enggak boleh. Enggak, saya ditolong. Tong make dirayu hantem-hanteman tungtungna ka sore jago rayu anti kawin. Geus syarat eta nanya mah teu nanaon ngan ulah kaleuwihan. Kumaha geus jadi bojo mah dongkap we ka bumi fa innaha sawaun fi bidriha. Nu aya di bumi teh da eueuh bedana sarua jeung nu di jalan.
hanya pilih yang harusnya jelma. Apakah yang di jalan normal? Etama, lalaki normal, lalaki jahat-jahat. Dalam urusan normal, mah kuburung di jalan, di masjid tetap ke depan. Atak lamun niat hawa nafsu, yuh, silu, mual warem, seribu, komo, muniat ibadah, mual beak, tibatan beak, kalah soa, beresnya. Sok saru mampu lawan awal tujuh rondo ayam tak? Kobor sarondo ngusos kinya menang areau. Terbiji oleh jelma ya sepuluhan nafsu akhir zaman dari bayi itu masih bertiru. Tapi tak ni HP ya nikah kan ini nikah berakhir. Insya Allah jadi tamah berkah rumah tangga jadi ibadah menempah lati Allah di dunia menang kebahagiaan. Di akhirat oke, okay, menang ganjaran. Nah, kebahagiaannya pun tentu. Sebab nikah hiji tadi memang para sepuh sadayana kalimatan dunia kurang. Terakhir, enam pertama nikah. Muka duana kapna karoma mulia ditikahkan mapek. Coba malam pertama dinangna dinengne. Komo lamun anyar pisan meh dihias. Kita di karok kali senak dulu. Kalau bahula, orang mau HP dong ya. Masya Allah dinangna dinengne kekaroman, kemuliaan para sepuh sadayana. Sebab pertikahan jadi mulia. Bapak namaan asal hiji jadi sabarahat. Jadi dua. Bantal bahula mau bobor mau ke bantal. Guguling numpu kalapa weh dipakai sare. Panus itu mah mulia. Nah, para sepuh sadayana, kemuliaan ku Allah dipacihkan dan walaksana dan pertikahan menurut agama dan syariat Islam. Wah, rugi, wah. Rugi kakin bapaknya alias metoha ayana masrahkan secara lisan nubah lama diplomat bahasanya. Nah, jangan nyengakkan ayana mata ujang. Dipasrahkan ku abah dimimiti diri ketika anjing letih ketika badan cuma duk cumelo kan udah segitu lah rasanya ketika heran letih ngenah tulangnya ngenah dagingnya aduh ujang mangan yang ngakin ngan mi hape totos tuh kulit potong tulang ujang tanggung jawab masa kapa majikan urasok paok aduanaon Masya Allah, entah semua gunting dipakai tapa majikan, itu bengong. Dari badan, ini hampir. Dipasrahkan di luhur sausap naon. Hati hanap sausap, di tengah saya. Peku yang garap halodok di hujan, terlalu jalan. Gitunya-gitunya, diplomat bahwa bahasa kolot. Mana yang teri? Kurang kumaha sepuh masalah genana mata jelas mulia kabina-bina di mana jalma dugita waktu akan bertikah alihakna memang hasanah naon hasanah teh alus para sepuh sadayana kumaha alus teh contohna injuna datang ke akina dan geus kawin teh alhamdulillah sabara bulan opat bulan kumaha ayeuna karasa jeung kumaha buktina pas sasi we cenah kita aki tos geuninganan kaangkeun alus cenah maneh euy nyaman bini teh meuli super begitu asup naon namper mukenae cenah keur pamageuh dulia kumaha pamageuh dulia teh ladang sanajan loba kaamek jeung loba ka pusing gimana geus gaduh turunan mah sok rada mikir dua kali Ali diserahkan, Ali buka anak diserahkan, Abu goreng pacot, nah sebaik paribasanya. Oh kenai, para sepuh sadayana, ku gaduh putra, eh bakal jantan pamagir pertikahan. Alhamdulillah alus nama nekneangan jodoh. Dengan iji dari incurna datang ke hati nanjang, ku mah kawin alhamdulillah, nge sabara tahun, tiru tahun ayo nanti. Boga maneh turunan encan alhamdulillah ngarti ta awewe teh maneh can boga usaha can boga anak untung bisaan maneh teh sok dikeureuyeuh komo we teh dikeureuyeuh mah eta kulikah mah alus anu langsung gaduh putra alhamdulillah alus encan alus kene
tapi lamun ngilingkeun awewe ka atina tuluy dan ditikah kumaha bahasana jeung sazia jeung awewe geus kawin kan dan bapa usia mama awewe batur nya jeung atina teh kumaha jalmon balut. Lamun urang angkat ka keluarga tanpa pernikahan nuturkeun istri anu cek lain mahramna teu disebut sae menurut agama jeung adat manusia anu beragama Islam. Jadi jelas pernikahan teh halus ka bina-bina cek balarea sae bahkan diayakeun pernikahan tuluy salametan ieu sunah Nabi ahlinun nikah wa ahlul khitbah. Pek johirkan pernikahan, samarkan pernanyaan. Dina iya wongi ngadohirkan pernikahan, malah mandat duka nulisuhunkan tisadayana. Iji duka dua ulah jadi fitnah. Dimana ubrang abring teh ngeserangan lian etatetos disalamatkan, tos ditikahkan. Penting urang ngaduhakan, ya. Mudah-mudahan panganten baru khususnya, bari pada umumnya, nulalayu sekar oge teka naon tatangkun sing runtuh tahu berkah salamat amin ya panjang kunjung panjang jodoh panjang duriat amin sing tiasa mu'asyaroh bil ma'ruf campur gaul dina jalan kasayan amin ya robbal alamin etan pentingnya pertikahan diayakin ku pengawasan anu mutobib jeung katerangan. Ulah dugi kangayakeun pernikahan diiring-iringan ku tatabuhan jeung pamungkarohan. Pan rugi dua kali tungtungna lain syukur tapi kufur nikmat teu saeutikeun anu namru sabab kufur nikmat para sepuh sadayana. Mun ditingali ku santapan mah tamtil lil ibarat buruk haneut ditumpangan lauk haneut gitu. Nikah sunnah Nabi murudan termasuk ahlumil kurubat yaitu ku pangawasan mulai ku pangawasan kumun karot masyiat yang tetabuhan wir ibarat wuduk hanet ditumpangan waduk hanet kira-kira mah saha iwalti anjin belakak nulimbah nalauke naun sabab ya anu resepna iwalti lemak nupoho kana agama na'udzubillahimin. Kelima rosminya, ku ayane pernikahan disalamatkan ku pangawasan timit ulama kiai santri pemuda pemudi halajir sadaya dina yewongi jelas jadi ibadah limpahlan kalintang agungnya. Manit ja'adilahu dan kana milan ajri mislu ujuri manit tabana. Jelema ngajak ngajak kana jalan hade nu hadir dina yewongi ikhlas manahna. Sae kolbuna jelas sabada urang hasil ilmu tiasa ngamangkakeunana pahalana ku Allah dititikeun ka jelema nu ngayakeunana bari teu mata kurangan kana ganjaran nu talabna para sepuh sadayana wala yan kusum min ujurihim sayya tawangsulna lamun urang ngayakeun dolalah manita'a ila dolalatin kana minal ismi mislu asami manit sabaan ngajak kana jalan kawonan pamungkarotan jeung pamaksiatan nu hadirna rea alias sadub mangka lain ganjaran tapi ganjaran jaga di akhirat ku Allah dicicikeun ka sohibul walimah nu teu matak murangan kana ganjaran siksaan anu hadirna. Tak peribadus bingah ya. Budaya pengajian, budaya murudan, pengawasan, timimiti, harian, para santriin, dugi kamingonan, para ibu bapak anu ayah di bumi mukimin, bahkan sahriahan, tak umumna tekiai tersanti, tekulih pun kubang tani hadir kadir tak ingat ya. Musiman tak perasos ayana jabrud rajab jeng nawan. Walaupun dia ngaji musiman ya para sepuh sadayana. Alhamdulillah membudaya keneh diurang. Budaya lestarikeun ieu kaagungan. Lantaran manusia diwari lamun jauh tina pangajian. Jauh pisan tina pertoatan para sepuh. Sing emus tugas Nabi anu mulia. Diutus ku Allah ka alam dunia. Tamata-mata ngajalankeun agama anu mulia.
keur urang selaku umat akhir zaman nugraha kanikmatan kabagiaan nu perlu disyukuran. Sakumaha bidahulu masuti laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Nyata tetela moal sulaya deui kaum sakil mangmang dawuh rasul dawuh nu maha suci dina katerangan moal sulaya janji Allah tos dipasihan ku Allah kanugrahan ka jalma mukmin iz ba'tsa fihim karena tos diutus ka jalma mukmin teh rasulan hiji rasul. Sapali mufassirin ngulingakeun rasulan di dieu aya Muhammad dan tegasna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diutus ki mimiti lain ayeuna para sepuh. Diutus teh ka jalma nupang payuna nupang akhirna da memang junjungan alam disebut nage sayyidul khalaiqi ajmain gusti na sadaya makhluk sakabehna moal aya nu ngungkulan ka junjungan alam sanes nabi jeung rasul sanes. Tugasna junjungan alam teh yatlu alaihim ayatihi macakeun ka umatna wabil khusus ka jalma mukmin urang nu ayeuna sanaos bari teu ningali ka junjungan alam asal iban ka junjungan alam bagia. Tuba liman ro'ani wa amanabi. Tuma tuba liman lam yaroni wa amanabi. Bagya terjalma-jalma anu ningali katami kungsi tepung labung sahabat jenenganana tului iman katami. Tuma tuba tului bagya terjalma liman lam yaroni tekantos ningali kanabi iman. Ngan iman kanabi seperotus urang ayah-ayahnya. Kantos sepang dan junjungan alam teu warga sadaya teu ribados ge ka Madinah geus aya sabaraha kalina jaroh ka makoman teu kan pernah ningalian mantenna nyimpen oge teu para sepuh. Tapi sanaos balik teu ningali teu fungsi nyimpen sareng junjungan alam wa amana di asal iman teh katam bagia urang tong make sieun dumi akhir umat ayeuna. Asal iman kamantena, ciri iman kamantena, cinta kamantena, turut tumut karena sakuma akhlak karajat nak mantena. Insya Allah, sanaos bari umat pang akhirna urang ayeuna, insya Allah meunang kabagiaan. Ngan junjungan alam tugas di Allah hiji yatlu alaihim ayatihi. Macakeun junjungan alam ka umatna ayat-ayat Allah. Punten para bapak sadaya pemuda pemudi ari ayat Allah teh aya dua rupi ayat-ayat Allah nu tertera ayat-ayat Allah nu nyata ari nu tertera mukjizat Nabi Al-Qur'an jenenganana sok dibaca kunjungan alam payuneun sahabat di sahabat tuluy ka tabi'in tabi'in ka atba'i tabi'in tuluy ila al-majaro dugi ka urang ayeuna Qur'an sok dibaca. Di Al-Qur'an teh dijungjungan Allah, mugi ka bacaanna geuling sabaca sakali para sepuh, bahkan nu geus mendet hayang mah mendalam dina bacaan Al-Qur'an, qiraatna ge aya qiraat asyarah. Aya qiraat saf teh urang mah qiraat hafas oge hampir para sepuh sadaya menjeung meh. Tadi bacakeun dijungjungan alam ka para sahabat. Dan memang Al-Qur'an namun kurang dibaca, Masya Allah, Al-Qur'an yasfa'u li sahibihi, Qur'an bakal nyafa'atan kanu maca'na. Asal urang ikhlas, iman yen Al-Qur'an teh mukjizat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Azok bapak-bapak maca Al-Qur'an, azok. Alhamdulillah Yasin merenangnya siap kuminaun. Jumaah mun salse jeung kasiwon. Ari teu salse mah komo dina panyambahan wewek dina kalimah. Atau Yasin sok dibaca di mana loba hutang nya leur. Leres nya hutangna bareng deui Yasin naon. Untung mata kikmah di balik musibah.
Kulhu atau dibaca kulhu. Alhamdulillah di mana ini mawas. Saya ini mawas nak beres deh kulhu nabi wah. Padahal kulhu jeng yakin tanpa rokoknya jeng kaki namun kurang tidak wangkul bari yakin ke pangeran barokah luar biasa para sahabat. Man koro asurat al-waqi'ah bikul lelaylatin lantusi bufakran di dunia. Tajal menusuk maca waqi'ah tiap umu tidak wangkul wikam. Juga wakwati waqi'ah laysani wakwati'ah kabibah dan seterusnya. Allah mahamasihan tak kapakiran di dunia salawatna. Pakir naun yaitu pakir hati. Margi anu disebut bengharte dina agama ma lai salgine antar srotil arob walakin nalgine dina nafsi. Anu disebut benghar dina agama ma lai lupa harta tanah lupa ibu global bodoh ngalaya di makabah berbagainya dari orang bahwa. Tapi anu dimaksud bengharte adalah walakin nalgine dina nafsi bengharte benghar hati. Lamun jalma benghar harta kan kuku benghar hati. Tapi lamun benghar hati, benghar harta naun sabab diberi milik ku Allah tuh ya dimana butuh naun. Kaya ulah tuh wuh. Tongani wajib anu benghar lupa kribuk lupa lepokun kendaraan musim musimna ayuna. Mobil 17 kalangkangnya. Oh dan waktu jenisnya udahnya. Kalangkangnya ngumpul. Motor sekabilan, gak kumpul ke orang bawah. Dina kabilan mana? Oke, lo bak tahun, ayo nama. Terang tahun. Tahun, wak, tahun. Sama kayak aneh, batur buka mobil 7. Buka motor 18, lo bak tahun, ayo nama. Terang tahun. Lain pula belang punya hidung, lain. Asal kurang gede kawani, gede kadaik. Wani dibuhi, wani ditarok, dipali bahasana. Lah, ini. Buka silu, buka opat, oke, okay, Pak. Sebenarnya mah di kota mah, lupa di sitaun. Lang, sitaun. Di? Taun. Taun, sekapa ya, nama di sopat doa itu seapeo. Nah, jengnya ngaji, gue diseritkan ya. Komakun, aja ya. Lupa, anu sih? Ditaun. Dari setahun itu cokotan. Cok air dan bapak asal buka kawani, weh, motor 2 juta, 1 juta bisa air dan bapak. Selanjutnya, bawa alatnya segar rupa, tinggi di kartu bakar di mana honana. Lalu beres, 2 bulan, 3 bulan, kita setoran, kan si tahun. Selanjutnya, sama aneh, maka cuma perlu benar hati pada sebuah sarayana. Mun benar hati, mah tuh ya, gimana butuh, hai? Kenapa yang mau dibatur? Oke, dibutuhkan. Alhamdulillah, dolar-dolar. Benghar hati, begitu. Lalu naik benghar harta, terbenghar hati, wah, mau apa itu benghar. Tapi itu penting pada sebut suhunkan ke Allah, terbenghar hati. Ya, kaya mah hati benghar harta, benghar. Asal harta kurang dipakai ibadah, kumaulah, kabusi, Allah. Kata roba harta dipakai doraka, curat-curat, takabur, bumuluhur, mah, silakan. Silahkan buka sapi 70,7 tinggi mah. Ah, nalika dibenjit model bawah sapi ring. Terusnya, buka toko emas 7 toko uang kecamatan ayah. Bahkan emas nagelin 20 kilo, 22 karat, 24 karat. Silahkan kodar sebar karat. Dunia mesti kemudian agul panuluhan manusia karena ada orang lain satu nol manusia teh singkatan bahasa manusia mana manusia nugusi Allah maka sing ingat karena awak kurang teh doa Allah hil man arfa nafsahu fakon arfa robbahu lamun jelema ingat karena awak manehan mana pasti eling kagusi Allah orangnya pikir karena awak kurang nusahan Allah. Lamun urang mah reueuh kumaha kuruk sakumaha urang kahayang leresna nalika aing panganten hayang cageur jadinya nalika Pak RT arek ngajakan ngomejalan dek hayang rieuh lamun awak urang sok
pan gitu amun ikut lihat mah keur ngaji tapi Pak RT mah malu tong sia sama cenah tong diajak ke jalan lantaran keur nangruk. Udah lama naik jagat ya, dia mau berjalan dengan alasan semoga motor, semoga mobil, tak kira-kira, nak pada sabu halus argumentasi ya, kan itu. Awon, ulah nunduknya alasan dia ajak mau berjalan motor, semoga mobil semua wana, ngenah, ngenah, wajah dan semoga motor, jadi mobil, so, ayah begitu, ayah, tinggal cuntur, Pak. Kecehnya, padahal orang teh ngaliwat kaki anyur fungsi, ngaliwat kaki anyur yang jalan orang di Gunung Subang, kantor ntar. Lamun orang arek ngaliwat kaki anyur, arek ningsat tanah orang, nepi mual. Mual atau ningsat tanah jalan benang yang orang, nepi mual. Mual orang teh kaki anyur, ningsat tanah yang jalan batur. Lelesnya, tetap manusia mah hirup dikubur sahat dari batur, ayah orang jamalin ya hirup begitu pare nubur serangan ayah. Kira-kira tahun hari gini tak sangat baraya apa majikan lagi teh yang tuisin minali. Tapi teh bapak baru dah teh pare mak ini lalu jumpak tuh wah kocok kira-kira. Tadi dia para sepuh introspeksi orang ngaji diri deketkan ke rumah suci ulah jauh di makhluk Gusti. Orang manusia zon politik kan membutuhkan satu sama lain. Diajak ku kiai, ku santri, ku ulama, kita ngaji, sampurkan ayah waktu. Sampurkan. Dan orang teh ayah mawaknya, pada sebuah sarayana, ayah geringnya, cing lamun kurang tergering, oh, nungalongok, kuma perasaan kurang. Jarol, jarol, mata areling. Pun gitu. Jadi ngejarol, kering batur, si orang kurang ker. Cager karena ngalongok, Pak. Aduh. Ningang teh maot oh nguburkeun barung sugan jelema. Padahal manehna nu burung mah di mana batur maot manehna tara ngilu nguburkeun ba batur tah di dieu para sepuh. Karaos lan kura. Bisa RT ngumejalan buru-buru da urang nepi ka di anyur dan pernah mawa mobil urang ke nu batur. Numpak nu batur jalan nu batur. Nah, tadi diajak ku batur ngumejalan meni emung. Na'udzubillah ini. Padahal kemarin ganti ngomek para sepuh sadayana micen we kokotor jeng micen hahalang nu aya di jalan azal ikhlas termasuk sodako amtil ada anil torik fa inna hulaka sodakotun picen pilarak nu aya di jalan lamun teu dipikeun mata labuh batur mata si soledad motorna dipikeun ku urang termasuk sodako ganjaran nu teu karasa dan menjaga di alam akhirat amin ya amin kula ieu mah batur leuhur geus buku leuhur gedil leuhur atuh Abu Jahal ka 17 na'udzubillah ini nalika urang introspeksi manusia manusia jungjunan alam diutus ku Allah macakin Al-Quran turutan ikhidah kurang selaku umatna pirang bara umal peting waktu batur jumlang jempling urang naonnya nyaring atur saminggu sakali kempel di masjid saminggu sakali kempel di madrasah kempel sadayana urang nyuhunkeun tulung ka rumah agung menta kanu maha kawasa da teu aya pertulungan anu leuwih gagah diwati pertulungan Gusti Allah sing eling maca Al-Qur'an. Fadzkuruni azkurkum arajen sing eling ka kami kutoat ka kami dimimiti ibadah wajib juga ibadah sunat maca Al-Qur'an shalawat jeung sajabana eta eling ka Allah bakal meunang pertulungan Gusti Allah. Ayat Allah meserta ayat Allah nu nyata alam dunia ngarahna. Hapunten para sepuh. Ngaran ayat Allah teh alam. Ari alam teh salian di Allah. Kullu ma fi Allah fahuwa alamun. Setiap nu salian di Allah eta ngaranna alam. Ayeuna geus bencana alam di mana-mana leres. Gempa bumi, tsunami, jeung sajabana gunung ngacreng nu teu diperkirakeun tapi acana. Eta teh Allah nu ngertakeunna. Baik, nuntos kalang kungkuran, palih wetan, alina palih salir, dalam muncul logika manusia mah, cing, atuh arek kuruk mah uruk beng, agolosornya, tapi kita menang ngacon. Tak, ayo ngacon kenana, kertaning Gusti
Allah maka kamu kurang ayat dina pertolongan Allah ku Allah dirasa para sama saya peh eling ke Allah aina mah kantun aina para tebusannya balik ke Allah sanajan urang bara tukang doraka tukang maksiat aya paripaos tukang bobok tukang naon arok tukang morosot naon arojok-rojok liang naon yang berit gila-gila paramis parawan tanah dikikak peak kemana-mana berpenting ngomong-ngomong weh aing gergede tanaga lupa mana aing turan kemahigen ngomong lupa tuh kita berpenting gergagah kuasa mah ngarana raden menak toke jengkok wow tapi wayahna ayah apesna manusia mengarana weh manusia ayah apesna mual jaya salawasna mual apes salawasna ayak robah jeung owahna manusa ngaranna urang sing eling ka Gusti Allah wayahna baheula teu pati eling ayeuna sugan eling di balik musibah mengandung hikmah geuninganan Allah maha kuasa manusa mah sifatna apes teu aya daya teu aya upaya la haula wala quwata illa billahil aliyyil Allah, saya rakyat saya kekuatan ang pertolongan Allah Maha Agung pasrahkeun ka Allah. Sing sering hiji maca Al-Qur'an. Lamun hayang leuleus manah maca Al-Qur'an bari inget kana maot urang nu bakal kasorang. Saha manusa di alam dunia nu bakal sihungan aya teh aya. Teu aya tong ari galing sihungan, sihungan oge moal. Maka koyana emut kana maha suci nu ngajadikeun urang yuhyi wa yumitu ngahirupkeun jeung ngamalkeun Allah nyalira. Jungjunan Allah macakeun ayat nu tertera oge anu nyata tingit masrik eta magrib katut pribadi pancadria urang ayat Allah anu perlu urang diemutan. Aku teh lamun urang mikirkeun soca titipan pamasrahi nu maha suci jeung aya gula gileukna ka ditu ka dieuna kungsi urang ngolian panon kantos sudah. Bobor para dapat gula delikna lurat reretna gula delikna jeung nyaho di eta panon nu gobet jeung nu heran bisa nakir nya masyaallah da ari usaha aya mah sacana diutup ku Allah yeuh ningali euy pang ningali keun eta geulis teu teuing dewek mah teu nyaho geulis teu teuing mah cing cabak eta awewe lalaki cabak di kuleungeun cenah ieu mah awewe cabak kitu sanga bedakeun awewe rada lemes na ieu na bari haneut meureun teh Helen, tak kuat Allah di mereka unggulan tersebut ada yang tuh besar dan dia panangan nyaho eta nyahuin eta lelen karena nyabak awalnya di lalaki yang beda awal kersalna. Nah fungsi kurang di eta tadi kikiran eta lelen. Tentu nusa tanggalin anu lemas oke nyaho iya lelen malati di lelen awalnya. Sing pikir gen kurang ke Allah nu maha kawasa nu nyipta gen kurang. Kerana aku mahakan rumah suci orang sadin dan sawangi. Aku ten para sepuh. Orang tidak mampu Allah lain curak-curak di luhurun dunia di hanapun langit. Lain curak-curak guru ibadah eling ka Gusti. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tepat ingat damal kami nu agung ka jin jeung manusia terkecuali kami nitah ibadah. Bari ibadahna manusia jeung jin ka Allah nu maha kawasa teu matak namahan kana kasampurnaan Allah. Teu ibadahna teu matak kurangan jeung rugi Allah mah. Ibadah teu ibadah rugi jeung bagia silakana teu manusia masing-masing. Untung aya keneh para ulama, para kiai tugas ilahi nu baheula mah rasul, al ulama warasatul anbiya. Rasul tugasna macakeun ayat Allah. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim ngebersihkan tina istikad anu kufur jeung musyrik wa yu'allimuhumul kitab muruk nitutur kitab wal hikmata jeung ilmu-ilmu agama rasul tugasna para suku sadayana berdirinya ayat para wali, para nabi, natos teh ayat para ulama jeung para kiai, para santri ngan kurang-kurangan lamun kiwari diteliti ditalaah hapunten ibu bapak. Wabil khusus ketua MUI hapunten lamun hepi sensus tiap desa, tiap kampung jeung tiap RT. Calon ulama kabilang moal. Moalnya
Muang duka beli ku lomba, duka beli ku Allah. Iya. Beli ku langka, meren. Mata peribadah kita ngaji, mungkin itu dengan bilang lengkong. Dengan menghubungkan dua anak, bilang kong. Di lengkong mah dirinya tadi kantor pos. Khususnya gak yakin bulu ganda, teman. Perusahaan negara kantor pos. Terus ke langkong. Lupak sampan, sejam setengah, dan lawan arus. Aina menyadari diri setiap sambutan aparat penguasa teh menyadari kumaha menyadari tiga pihakna. Aina aina mah di abdi teh jadi instruksi gendri we dina urang teh dina ngaraji terus sakola kabeh cenah. Oh, kitu nya pon ka lima juga diteteang dina ka lima mun teh sakola bakal ditendak ka polisi cenah warang teh. Kitu aina mah ku abdi teh di instruksi gendri cenah. Rasa kolak burung, kan ngaji komo, jina ayuna mah. Namun sabar karasana, jina gilinga ayuna. Encan uke-uke ayuna nge karasana. Iyai searaya nge sepuna, nge orang nge sepala langkar, nge ibarat monyet ikan tawadal, sesarut ikan pasantan bangku. Terusnya, namun sabar tubuh anu nului. Nului kan, sakolak juga di mana-mana, di wisuda nge selebuan nge altauna. Nah, tali nge wisuda iyai angkat. Da umur sebelum ini sudah kemanusia, jadi kiai jadi ulama mah. Nomor etan lagi adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Daya mantana, daya pangsiunanana. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratu wa rizqum. Dari diberi ku Allah darajat martabat komarak di wibawa anu luar biasa. Mun anjen nyekal agama numah suci, ngejalankan kalimah gusti. Allah, ibadahin aku Allah ke ayah mantan ulama, ayat-ayat itu datang ke pangsiunan kiai, oh ada kebusat ayat luhur darajat harkat martabat dengan langka menggantinya, Masya Allah padahal diberek saja di harkat darajat luhur teh, wa mabfiratun ku Allah, jadi ulama jadi kiai, mati bere panghampura hakal hitan fil bahri laut nudi lautan waqili fil hawa'i tu manuk nudi awang-awang bahkan wal malaikat fil sama'i malaikat mulai di mana mulai di mana ta di langit tasabbihu lahu mangentakeun hampura keur jalma anu ngarti ngajalankeun pangartina lillahi ta'ala neangan karidoan Gusti ku Allah di pasien pangempura para sebusan dayana ngan terkatara tuh kauntungan nas Al-Quran numaktu usidki pasti bener mustahil naon bohong na terkabita umakena ali anu ngajina lain umamatahan anak sami sami bahkan man mata fitola bil ilmi wa mata ala hadil ala mata syahidan lamun jelma maut ker ngaji tur maut kina waktu pengajian ku Allah dititel mati na mati syahid kina bahagia atuh para sebuah sadayana di pulasara syahid akhirat na di dunia di pulasara seperti mayit biasa di akhirat menen kebahagiaan kina matawasa asal dari ke maut ker ngaji singai nukerza maut ker ngaji aduh budak di ngebal enak bakara kriwet sauti nurakan. Aduh, bapak nanti sarua ini ahdulangan. Yang bapak nanti jatuh nanti berwarah wahwiri-wiri. Sinyai itu lebih siku maha orang saja. Padahal mertika maut nak dipasangkan mata syahid dan mati syahid yang menjaga di akhirat yang celengan ke liung bapak nanti pada sebut. Itu dari setan mengagoda nantinya luar biasa. Palingan anna syayatina tanta sirufi awa ililail. Wa anna syayatina yajri fibni adama majrod jami setan mah ngilik-ngilikna nutur-nutur kamanusate ini ibarat berjalanan darah sejauh memedinit di naon tak bicara ulah kakobong sia naon gaji nah cuma ayo gitu ya kamanusa Masya Allah di akhir zaman berdia-berdia gusti rogi padahal ku Allah diberi panghan pura kerlu ngaji mawat ina pengajian mati syahid kerlu tolabul ilmi sakortos ayena il juru suka jaatan fi majlisi ilmi diuk anjen nargong anjen jingogo anjen tong loba jeng lila komo sapoe jebrut sapeting nganteng mah kajam lila
khairul laka min kibri alfil kobatin. Lewi alus tibatan mana tibatan memerdikakan sarebu abid ganjaran anakku Allah. Ali sarebu abid, ali abid teling sapi lemuni manusia jelma nu diperdikakan abid ngaranak. Sama menji beli iman sama diperdikakan abid ali harga jelma sing hapunten pemuda pemudi awis kene jalmi awis kene sapi. Dan awis jalmi awis sapi. Tapi paling 10 juta upara. Berarti 10 juta. Di lamun urang batur mamawar sapi upara teh. Sarga 10 juta. Terus ngalangkung ka urang, urang nu dicari kena ngeuk syukur dina Bang Baru. Ya kata nu mawar sapi teh jang nuju naon ah ibu teh abdi mah nuju bakal bingung. Bingung naon jang hayang duit. Begitu leuwih. Kumala mau nikir aja nah. Kunan jangan ayah duit di harga sapi 10 juta. Di bapak itu sebenarnya gaduh pun anak. Di mana di bumi. Maksudnya pun anak sewa di rungan. Kuma mau di rungkujang di sofa. Ukuran jeng sapi dia bari pasifin mah. Di batan ayu irung robo. Beli itu bukan halaman. Sebuah sapi lah irung, nak irung, nak. Sebiasa irung. Jika lulus apa irung tak paman tak sebenarnya? Jeng nongeng mana kapan ada irung? Ayah irung nongeng kalbur, kamu irung nongeng kalbur terhujan mana tu bersihin? Jeng kumahal meninggi ke nata nongeng kalbur berapa orang? Ada irung irung ni irung. Mual bisa, jeng mual mampu terhayang sering irung ayam ditukar dengan tapi. Tibatan sapi ai boga irung eueuh meuning boga irung eueuh naon eueuh sapi mah naon harga terusak mah yeuh 1000 manusa diperdikakeun dituluy ayeuna naon tah disodakakeun sapara miliarin bar sareana jadi lamun ciplasna mah lamun calik dina pangajian ayeuna tajam leuwih gede ganjaran tibatan nyodakokeun 1000 sapi kelah ari hiji mah bisa detik deui ganjaran ngaji begitu maka kudu ngaji masya Allah ngisi jasmani mah kusamu ngisi rohani mah kan kuel kuelmu dimana jalma ngisi rohani kuelmu bakal ngisi jasmani kusamu mudah-mudahan orang beres ngaji orang kalalahan di imam masing-masing untung ya diri bumi tantapan rohani untuk ngisi mulut kebalian dan harusnya ya, bipati muka itu nama bagi harapan diri kita. Tapi pada sebuah alhamdulillah, tak penting murah ingat harus jauh anunyan Tuhan. Ingat yang Nabi tuntunan alam tugasnya masakkan ayat Al-Quran. Wa yu'allimuhul kitab muruk mitutur Al-Quran. Ya itu tugas, ya itu Nabi. Kurang so, untung ayah nama matak menyadari ayah nama lah para aparat penguasa. Oke, jika alik instruksi gende budak tetina tina ngaraji, sana kamari mah berpohon. Pohon tadi kadi, pohon itu tuh sekolah saya, tika pribadus meblak-blakan re. Aturan kebipasan re, dicabut supaya sekolah, nah untuk bila ingin kali. Nah, ini terpendingan pasang re, sasar atau wakbar, sebenar pan. Nunggu bubuh mabaraliknya asal jujur kalau arti SD langsung ke pasantren so kalau di SD kata sekolah, mun 12 tahun sarua, nu sekolah 12 tahun, rumah santen 12 tahun, tim balik ke imah, mana nu panggilannya jadi duit? Di pasaran, Tret. Karak 10 tahun, oke, payu ke komandan, puluh, mah. So, 12 tahun, mah, komo, balik, khidmat, kan jadi naon, bu, guru, terkuruh, make, neangan, pagawean. Batak, pagawean, huh. Kapri baru kita lihat sahuran ah nyuhun ke santri santri naon jadi popor lu jadi tenun kan jadi nyuhun. Loh kok eta nu datang? Naon sabab abdi gaduh istri geulis istri nama cek abdi mah duh ka teh lalaki nu sejen. Maksud hayang aya nu nuluykeun bisi abdi ngantun beureun aya penerusna. Loba aya nu para cek. Dugi ka ti Riau kamari ka Kapri baru mun terang ieu cer aya di pesantren. Abi ngajukeun cenah katoke aya khusus perusahaan anu ngabutuhkeun keur mimpin karyawan sesah para perusahaan daerah ieu mah. Sesah ayeuna mah tong ari gandingkeun karyawan keur ka urang oge geus heh.
hese bos monyet di pentanaon. Padahal kurang-kurang ngatur sepuh. Arina parantos menyadari diri cina ayah nama alhamdulillah. Wapi di instruksi kendai cina abarudak ke cina supaya kakarobong. Halah, dangengah tu. Balik di kobong, komoramun istri mah asalna melekmet jadi heran. Ternyata, disipuh kucari pasantren heran. Tiga balik kaliman tuh, asalna ikut ngetorban udah rata. Ngeus buku santriman garjul hayakeun ka santriman. Ari pokna popolian abdi hirup geujul cing pojok mah cenah hayang anu bener. Aya bae ka manusana. Sakitu ge bener normal otak ge ka manusana. Untuk kieu sugan abdi geujul pamajikan anu leuwih geujul eueuh. Jelas para sepuh. Ayeuna mayoritas manusia geus ka sakola, minoritas ka pasantren. Beh dituna duka kumaha. Untung aya keneh urang anu ngaraji, untung para sepuh baheulana pangajiannya pribadi sotremo 75 tahun 86 begitu turun dina kapal langsung ke Masjidil Haram. Dijemput teh guanjeuna ka samiahna. Selesai dia doangkeun teh sing kosiswana sehat salirana amin. Adeuli ayeuna mun urang teh nuluykeun agama ku urang batur mecan puguh para sepuh sarayana. Can puguh al ulama warasatul anbiya, ulama warisan para nabi, nabi tos cahaya, ulama nu jalumur tos cahaya, tantu nu keceklek, betakil lain sama karasul beribadah mun hakikat, nah hakikat Allah syariat saya duhati jadi guru nanti semua Allah, sangat ilmu para sebuah salahnya tak ilmu, teknyar agama anu luar biasa, bahagia lain dunia, tapi dunia akhir ngan si ingat ilmu sahutri kantanan loba kunci ayah manfaatnya hikmah mereka guru ayah panggiling fahmul ilmi bilmu tola'ati wahayatul ilmi bilmu zakaroti wa manfaatul ilmi bil khidmati nartina ilmu bilmu tola'ah kumutola'ah. Maka para guru bahwa mun arek ngaji mutlak kitab nanti tukang ngajajar sameja larasnya asalna nu teu ngarti jadi ngarti nu eueuh dina kitab ieu jadi aya eta ku mutlakah ningali kana kitab para guru sadayana wa hayatul ilmi bil muzakarati hirupna ilmu ku muzakarah ku mineng nyaritakeun mineng ngadeles mineng mamatahkeun eta hirup ilmu teh ngan moal hirup ilmu jeung bisa mutolaah lamun anjeun teu manfaat naonana ilmuna tah kumanfaat ilmu teh bisa mudzakaroh bisa mutolaah ngan koncina wa manfaatul ilmi bil khidmati hayang manfaat ilmu teh kudu khidmah we kana jadi naon ku guru wa yuallimuhumul kitab zaburu nu muruku tutur timiti kitab Al-Qur'an tului kitab kuning, sabina, jurumiah, al-kiani, anah, jim, sajabana, tanpa ilmu sini jadi guru, dan kantenan orang timur. Guru, ratu, wong tua, karo pijol di inung bapak, inung nunganung, bapak nungan juga, jelma ngarana, jol-jol di, pijol di nilian emak, ngarti, suter. Bodoh, urganya hok, kalau arti inung emak. Nungarti, ken ilmu dari gamat, guru, di sekolah, mengerti dan guru agama guru di pasantren atau nabi di masjid taklim sing ingat dan menjadi guru ta'aluk lain ala kadar ke pasantren jeung sekolah unggul ta'aluk hubungan ka guru teh justru sabada urang pasantren ilmu kurang tapi bangga supaya manfaat lana ulah pegat dan menjadi naon bu guru ulah dunia bapak umi dunia aja lemah jana tunggal liwat oleh urut guru kurang kita nyebut buruk urut hari urut mah talawengkar nama dari talawengkar kadal butut paling payur oke karena nama karena bawang jeng ciki hari kadal alus karena jengus lila molinan udah kohok pake nagar gula kurang jamain jika kabul di sawah dari lahar talawengkar dipake nangan gula ayat ayat. Dan ya mata anu hikmah ka guru ta'aluk ka guru mah manfaat we ilmu nana teh ari nu geus pegat mah jeung guru hubunganana komo menyebut urut mah aya guru ka dinya teh lain silaturahmi boga era cenah justru teu boga era
Justru kebukaan namun kaerak pemilihan ini ngajakan ke singgul anak mah silaturahmi lain kudu jinjing bawa dan rumah kementak dan gobet kulit di badan-badan pada sini belak-belak yang jual itu selama makhluk air mah tenang harus juga dua berarti lupa lah kul aki di tipi itu ngaji sampai kampung kuru balik sih mun hek air nama doa santri dialutkan 10 teh teu kabaraon bolongan maneh nanggung pare gedengan baramanya sakali nganyang teh pan ayeuna mah masyaallah kurang-kurangna palingan bapa jalma nu bisa ngaji teh manfaat ilmu kitu ngeunaunya nu baheula mah ngaji teh pati lila manfaatna luar biasa tokoh jeung tokeh hikmah samantana teuing taalukna pada sebut sadayana. Terlepasnya dina ibriti diawaskan ibil fata hasba' iqadihi rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yan tapi dihartian ulama ahli tajwid dina nihayah onil mufid wa maknahu ibil fata anna Allah ta'ala yarfa'u kulla syahsin ala hasbi iqadihi fi syaihiji Fa'il lam yang ya'taqid lam yang fa'ullahu ta'ala bi'ilmihi wala bi'kiru'atihi. Sa'estuna Allah ngangkatkan harkat derajat manusia khusus dan moga pangat bisa nungaji jin nungarti tergantung itikad ta'aluk hubungan pisaya kiki ini jadi naunan ya. Guru kan. Atas akhirnya untung sokaya awal di pasantren daya tapi kan memperat hubungan antara murid jeung jadi naon guru aya naon tah pamaksudan hajatan dan haja-haja mang diring cukup teu aya pamaksudan leresna ari kitu mah aya awalan silaturahmi jeung babaturan silih rangkul silih gabrung nu asalna baheula eta bogot teu tulus sarta digabrung Orang tu harus kamu main dengan tertulus, papangi di narik uli kok buka buka, seluruh orang. Entau dah tu sepatu orang ni, pohon duri tu kan pernah tu baru lah kene. Tu ayat itu tanya tu silaturahmi, banyak tu. Kau cuma guru banyak angka murid di suratan, di bejaan, di tangatahan. Sabah ni kenapa murid nak gajul? Nah, terus di talatahan, terus di suratan, hitam-hitam, narik kemana sih akhirnya? Menjadi kolak damai, para sepusat yang ada. Kurang kumana? Lamun jelama ta'alukan burungus pegat-pegat manfaatnya. Fa'ilam ya'takid, lam yanfa'ullah. Lamun jelama ngesenikan untuk berhubungan ke ta'aluk dan guru, lam yanfa'ullah. Langsung ambil jawabin. Nafi pada gelesnya, ngadapi ke lam. Moal ngamanfaatkeun kaeta jelema Allahu fa'ilna lapan Allah Allahu Gusti Allah lain guru urang dan guru mah jelema teu bari manfaat teu bari madarat nu mane manfaat di madarat adalah Gusti Allah na sababna pan alim teh habibullah nu ngarti teh kakasih Gusti Allah musuhna iblis kakasih Gusti Allah nu alim teh para sepuh di mana teu aya hargaan ka ulama kanu ngarti ku Allah mangga mali manfaatkeun cenah naonana lam yanfa'ullahu bi ilmihi wa la bi qira'atihi ilmu na moal manfaat qira'at na moal manfaat mun teh mah aya manfaat illa qalilan sabongkor ari nu paur para sepuh sadayana mata hubungan antara murid jeung guru singkat hubunganna Insya Allah masyarakat Balaria bakal sadar. Masyarakat Balaria buhayna penguasa ne buhayna naon RT RW na Insya Allah lamun urang di korea masih kene khidmah masih kene ayna agem cek bahasa kolotnya mah aya kene gemakna dina pangajian Insya Allah Allah mau nurunkan azab jeung musibah tapi Allah bakal nurunkan rahmat jeung mafiroh amin ya robbal alamin. Eta nu pentingna para sepuh sadayana tugas ilahi dan tugas nu maha suci di Allah Subhanahu wa taala wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah muruk nitutur kitab jeung ilmu anu luar biasa gede pahala jeung kauntunganna wa in kanu min qablu la fi dhararin mubin
sanaos kaayaan sakada Nabi diutus waktu bahula lafi dholalim mubin yakni aya dina kasasaran aya dina jahiliyah nu bahula disebut jahiliyah asli poho kana sagarupi titipan tinu maha suci dugi ka radikal luar biasa apur deung dibuh ieu sakada medal Nabi mah begitu anu ngalahirkeun istri langsung di ruang naon teh korok hirup-hirup kehayangan menyangkin umur lamun heket anu dilahirkan teh jenis kelamina awewe mulahati turun dipanyangkan dipulasara dipusti-pusti tapi mun izni mahdah ayat wa idha busyiru ahaduhum mil unta dhalla wajruhu muswadda wa huwa kadhim dimana dikupingkan tatanga jembaraya nganung diintip begitu lahir istri langsung mun di ruang korupes hirup-hirup di sana kasih tiba-tisir dikelawangkan karena omak supaya tak bawa ke tengah ulah tak kuping percayaan dengan itu jadi inungan untuk itu bisa bikin dina tengah-tengah atau dina lampi anu banget jurana digubrakan supaya ulah tak kuping percayaan dengan itu lantaran inung jeng bapak sanutnya akan menjadi anaknya lahir Nabi alhamdulillah harkat martabat darajat istri sami sang pamuget dugi ka bahasa kiwari aya bahasa eman simpa bukan eman Sulaiman alhamdulillah ibu ayeuna mah istri bari sakolah bari masanten pro bari jadi ke paribasana penguasa pejabat bahkan di DPR MPR 30% diizinkeun istri menjadi pejabat dimimiti legislatif budek eksekutif ayo nama ngak lurah oge mun ayah mah pek teangan pia awwe bapak ini beri ditanya kurang-kurangnya malurah awwe panggungnya masya Allah aduh narikan diantar deh kanu poe bu kamana tadi bu betung-betung lah saya nampak awwe palingan kita keterangan saya salah mun bisa usahakan pek istri jeung pamegat daya waktu suangan nengan pangerti lantaran kurang hirup mualana hirup teh bakal aya uingna agui ka alam akhirat maot ngaranna meme ka akhirat ka alam barzakh heula preview-na pek bakal aya pertanyaan munkar sareng naon nanti dibaca di natalkin di mimiti marroh buka wa manna biyuka kajawab bulus di alam barzakh kekacawab gajah malaikat nu bakal denger na'udzubillahi min dzalik sini emur dibaca di natalkin kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannah faqad faz wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur setiap awak-awakan bakal ngicipi ngasaan ngarasaan kana maot moal wilah maot sakali hirup dua kali hirup di dunya hirup di alam akhirat maot mangan sakali-kali ne aya nu maot dua kali wa aya modal geus dihurup sia teh cenah hirup deui lain can maot geus dihurup maka begitu ningali sakaratul maut teh pan jabatan di dieu di anak di kaluhur masih keneh can percaya untung leresnya ah masih keneh can percaya cocok sing tali mun teh mana ah geus sakaratul tahun mun pae teh ah meureunna kabeh bakal ngesan kana maot jauh tina neraka asup ka surga pakertan asupna kana neraka jauh di surga faqad khasira ilaka na'udzubillahi min dari kuwa mal hayatud dunya illa mada'ul ghurur te aya kahirupan dunya anu tipu ngawujud belaka manusa anu ditipu dunya anu nipuna mun urang ngurus dunya lana na moal kira kawe oge bakal balik para sepuh ima dunya ningalkeun wa ima dunya ditinggalkeun dua rupa para sepuh sadayana dunia ninggalkan kurang terbenghar for tapa wacaha mereka pare teh sawah na beat eta dunia ninggal ninggalkan dunia ditinggalkan kurang masih keneh betah keur menuju na maju usaha hasil tatanen gering ngadadak hos weh dunia ditinggalkan ku urang saha anu nuluykeun mun ngora keneh paling meureun maruk nu ngeneh keur pamajikan teh sok teh pikir teh mun geus kolot meureun ahli waris nu marebutkeun harta urang teh
kurang mah di alam barzah ngalangsa kabina-bina. Ditanya ku pangeran melalui malaikat pun karena tirul bisa ngajawab bagia di alam barzah dan bisa ngajawab macilaka barzah. Di dia pikirkan mata lain ulah usaha. Lain ulah tani kulit yang pagawa negeri tapi orang sih ingat balik ke alam akhirat bakal mawar-mawar. Pek Allah nyediakan fasilitas di dunia tukang tani ku Allah diberi kebonan. Bisa diakun naunana ting sawahna. Semoga sawah jeung kebon maneh tukang tani kuli alina roba anu arek kuli generasna. Baik tukang sungal pangul bisa diakun tatapna. Tibatan beak tatap kalah namaan dunia. Jadi sama hiji. Oh jadi dimu beak tatap seluruh nu beak tatap sama bunga pangul kalah namaan. Sok mana? Pagawai negeri bisa diakun kantornya. Kiai bisa diakun masjid di madrasahna. Asal urang tekun ngalaksana genana sing ingat bapak takolot singkat daripada ilmu tungtuk dunia tiar ibadah ulah ditinggal waktu ngaji laksana gen pangedian mingguanana tahriyahanana aryanana waktu ibadah pek laksana gen ibadah sadang kemehatan naon waktu waktu ilmu tungkut dunia biar pek diberi profesi ku Allah masing-masing tukang tani, pek katebon, tukang kuli, manul, jeng sajabana nu pentingnya orang sing ingat maut orang bakal orang hirup teh dua kali maut sakali hirup di alam dunia numualana bakal ayat tungtungnya hirup di alam akhirat numual balik diri ke alam dunia pun dan orang di orang jamarin kantos ngagaduhan uyut gaduh uyut api gaduh api ayah kene atau terus daya daya fungsi balik beka orang nyampur boboro pun hek nyampur api ngesewo digana aduh api dewek burung pese aja nutus di alam barzah pediuna akhirat mediduna balik di alam dunia tapi orang uji dunia bakal balik ke alam akhirat akhirat. Sabar hiji nu dituturkeun ka jero kubur kuno hariu. Tilu kalajengkuh hiji ahlina nuturkeun ka jero kubur. Nu kadua mah luhu hartana samping nu jangkung si dipake dihurupkeun leres. Nu katilu amaluhu amalna babarengan di jero kubur. Mana dua balik deui amal nyarengan. Ngaluhur eta kalajengkuh. Maka mudah-mudahan ku ayeuna dieu pangaosan dua bil khusus pribadi. Nula ibtin rohi proba dosa kan maka wasa din ka manusia mugia Allah lalu taufik hidayah sauran amin ya biasa tobat sasakan maut amin biasa ningkatkeun ibadah ka Allah sunat din farduna amin bari urang sing bersih dina dosa maut urang sing maut husnul imakin tengah para seduh peribados harus kirang paos yang sana margi jam terepat tumpuk-tumpuk jam 12 ngarana seperti pantas seperti tumpuk-tumpuk mas gerpangan ten bagian anak merenah kurang masak ye alat kadar kira peribados tinang tosuger lepatne esku sama takawar tina kalarifat kabodohan oke pisole dan pisan misalnya disengaja ulah kira nabung dan disuruhkan bisa daya kumal kinten-kintena ya bisa atu ayah leresna apetiah binayah di Allah sare'at du'a jeng ilmu ini jen-